Bye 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 bye. Eh naon rah? Boga speaker teu maneh? Speaker anu kumaha? Anu jang musik kok, urang tambah iseun teuing di imah. Bae aing rada ruksak ge. Ke dihadekeun ku urang lah. Boga sih, kan keur diinjem ku Mang Aup. Urang mah dijual da. Nya ah. Lah, jual we ieu urang keur butuh pisan. Sok lah sabaraha, ku aing beuli ieu. Atuh kok bawa we di Mang Aup. Eh ieu Sabaraha? 400 we. Bae. Oh iya, aing tah keur butuh untung euy. Yo. Mau. Heeh, nuhun nya. Aduh, menang oge speaker. Eh. Malah rese gitu ieu mawana euy. Lah, kumangke we kumaha jeung mau. Mang, nyokot speaker si Bayu. Speaker. Heeh. Oh, aya heuh. Yo, rah, speaker si Bayu mah. Ih, bener ini si Bayu. Oh, iya nu si Bayu mah nu di dieu mah. Ah, aing pelaku. Sumpah demi Allah eueuh deui tah ieu. Menya segede kieu. Heeh, eh. Coba meuli mahal aing 400 ribu. Bukan aing gede. Ah. Eh, si Bayu nipu ah. Goblok deh.